Oh. Resep di kanang mah bari ngopi tadi dia ngopi na pemirsa. Saya ngopi na di dia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pemirsa, alhamdulillah saya di Kota Bandung di Cibiru nih, di kandangnya Pak Herianto. Ini domba-dombanya, domba-domba abenan garagah, dia mah geus teu aneh. Ngurus domba na, domba adu unggul galur murni pemirsa. Ini Pak Heri. Pak, abdi teh hilap deui kantos ka kanang dombanya. Kantos sareng bojong. Bojong, iya ibu, ibuna deh. Tadi teh abdi pan atos gitu ka kanang. Pak, alhamdulillah tiasa dugi ka dieu, abdi ngadugikeun naon teh domana sadi dinten profesi naon Pak? Karyawan biasa swasta, kuli. Oh. Terus tos gaduh sapari hiji doma? Nama ieu eh. Nama ieu nyobian. Nyobian. Pan Pak ari kana doma mah kadang susahnya. Susahna teh beda jeung gaduh gaji tiap bulan, kadang kejadian kadang teu nah make resep kana doma. Doma nyobian we Mas. Nyobian. Lami keneh kaliren damel. 5 tahun deui. 5 tahun deui masa kedap atuh Pak. 5 kali anakan. Kemah tos baranahan. Amin amin. Janten salami ieu mah ieu dititipin heula di pun rai. Rai bapak. Saha namina? Amin. Pak Amin. Aha, ieu iya, Pak Amin ieu iya, anu saehuna damang. Lebet YouTube. Saung tani ka ditonton. Ieu domba mana pemirsa nih domba yang kita kirim masih darah Pak Amin nya. Ya. Ya nutaranukan ieu masih dara, mudah-mudahan marulus baranahan. Enjing pageto lamun beger mah. Ieu nu ngaranginning oge sami. Tah ieu oge sami. Tapi ieu teh aya nu dicabut ti kolonian, Pak. Oh. Hiji dua. Duka jadi duka henteu da. Da can di kolonian si Cepot, Pak. Tadi ku abdi canakna ge. Pak, Pak Heri sabaraha lami nongoan konten saung tani? Ya setahun mah rencangan mah di Panamelan sok eta mukaan we. Oh gitu. Kenaleun ka Simkuring. Teu. Kenal tos. Anjeun ngagaleuh di bapa. Oh, atos santos ngagaleuh. Cimahi, orang Cimahi. Oh. Batu Jajar. Batu Jajar. Laras, laras, laras. Antos meser mah mohon. Anjeunna atos ka bapa meser. Teras kumaha yeuh ayeuna tos siap mental, naongan wae konten siap mental karena iya mah pamit barang hirupnya. Kadang kena gering, kena naonnya Pak. Geus teh aneh bapak mah pan komo geus ka lapang dong mah ada geus biasa. Ngan iya iya anu nitipkeunana pangpang nama urang taros lah siap mental. Siap, abi mah ti alit tos ngadu domba tos resep. Tos ti alit abi ti SMP ngadu domba. Nya. Nah, abdi rada aneh ieu kan domba-dombana sarae. Ari ngarit sok ka mana ieu rek nanya di Kota Bandung. Ya. Caket nyalit mah. Oh, caket. Caket perumahan-perumahan. Iya kan adat kan dulu mah ka dia ada teh nyangka rek aya tukang domba ngan tadi naroskeun di payun di ditu. Tu pali ditu, pali ditu cenah eyang pali ditu, eyang saminya ka anak ieu domba kieu. Ari ieu naon pa depokanana apa? Hayu mah acan ieu. Tempatan gaduh. Atau ngari ngaranan pada pokan naon gitu lah. Ya ini mah namihan bibit lah, mudah-mudahan mulus baranahan. Pak ya dugi keneun ka Simkuring saran masukan. Mudah-mudahan kapayuna sing majang sing sukses rayana gitu. Amin. Ari ka grup. Amin. Tong tani saya tanya. Abdi rada bingung ge rek naros naon kumargi naon. Kumargi kieu Pak, ari bapak mah terbiasa gajihan tiap bulan teh ya. Ari ayeuna belajar kana doma. Pamit teh Sriren di mana kanangna bapak di mana ieu? Ya? Insyaallah mun aya mah di Tanjung Medar. Oh, nu di Tanjung Medar teh ya. Oh, hayang teh. Oh, akur. Pulang kampung teh ya. Sadah abi orang di asli. Nyangan gaduh tanah teh ya, di Tanjung Medar. Tanjung Medar. Oh nya, jadi ayeuna mah hitung-hitung diajar. Diajar mah itu. Saya ngalalanya. Ya ngalalanya, ngalalanya. Hitung-hitung yang celengan we heula nya. Nyari kitu mah regreg Pak, regreg ya. Margina naon margina kieu kadang-kadang anu acan pisan kana doma
bingung akhirnya teh karek sabulan dua bulan geus ditawarkeun deui rek dijual. Seseurna kitu. Ari untung hoyong na angan-angan tinggi. Ari domah mah teh acan 3 taun mah kan kembali modal. Nya Pak, pamit gitu leres. Jadi 3 taun teh neme 1 taun anakan sakali 2 taun, tah neme tiasa ngajual anak anu mimiti geus umur 1 taun. Nah, neme kembali modal 3 taun geus seleksi bibit. Mana bibit nu kudu diingu gitu pamitnya. Mana bibit anu kudu dijual didagingkeun gitu nya. Kakara kabaca geus 2 kali anakan. Tinggal terus anakan nu. Nya geus 2 kali lamun can 2 kali anakan mah. Nah, makanya narosnya gitu. Ari geus siap mental mah ya good dah. Siap. Panyangakeun domana nampi artosna. Cing barokah kasadayana bapa nasehat. Amin. Domana marulus baranahan. Amin. Alhamdulillah tiasa silaturahmi. Yeuh mah hadiahna biasa. Keur ngarit. Diajar ngarit. Diajar ngarit mohon. Ya, sok dibuka. Ari ngarit motos. Biasa pati alit abdi mah. Oh, gitu ngarit mah biasanya. Bukan wae jadi hideung. Oke. Jadi papanasan biar hideung jadi gengek juga urang mah amitnya. Satu hideung bae ge. Tuh. Tuh, pemirsa. Eh, ayeuna mah gaduh lah. Awas keur ngarit cing pengkerna. Gaduh keneh tahta ayeuna mah kade 5 tahun deui. Mohon. Alang kemah tahtana dicoret tinggal doma. Amin. Ya begitu pemirsa. Alhamdulillah kita nyampe di kandang barunya. Amin ka dieu. Ari ieu lalintuh kieu parabna pul jukut awa pake tambahan. Pulnya. Pake hampas tahu. Hampas tahu pemirsa. Hampas tahu sok sabaraha ieu na masiana sakumaha? Ari sapede ku mau samangkok. Samangkok? Mohon. Tak wayah kumaha ta? Atos jukut. Mohon. Sadinten sabaraha kali? Sekali. Sadinten sekali. Jadi ukur samangkok pemirsa jadi hanya 1.3% dari bobot tubuh. Ieu mah di B tah. Gede tuh lalintuh. Di B wae geus lah teh hariwang. Teu macakeunana ka itu engke. Insyaallah. Ya begitu pemirsa. Mamid, kaeula nanyakeun ieu domah sabaraha? Ieu meh apaleun pemirsa. Ieu teh aya nu nawar atawa keung meser? Kayak meser 7.5 juta meser. Nu ieu si narantaka. Ieu mah langkung ti. Langkung ti 10 juta. Langkung ti 10 juta pemirsa narantaka. Teh lah ieu ngobrol mah Pak alihkeun heula Pak. Ya mamin cicing urang. Cicing tong. Si narantaka sabaraha Mang Amit? 10 juta. Mohon. Nah, terus sabaraha kali diadu ya? Nama dua kali ya. Nama dua kali. Kumaha geus bisa ngigel. Sok ka mana pamidanganna? Ah, ieu nama di Cibarelang. Oh, Cibarelang. Si Braja Musti ya dong sabaraha. Nama plek opat ya. Nya plek opat menang meser. Kang meser. Sabaraha meserna? Ieu teh nuju tanduk sakitna 5 juta. 5 juta teh keur ya tanduk sa. Oh. Ya. Berarti pemak dua lah jajalonnya. Da acan-acan mengelakan. Da acan nya ya, sekitar belowan lah. Siswa 5 bulan. 5 bulan. Petetan pemirsa 5 bulan 5 juta ya. Petetan. Jaka ieu harga dogar ya si Braja Musti 5 juta petetan 5 bulan. Pamit 5 bulan nya. Pohon. Ah, ka dieu pamit. Emang nge-review domana ye. Arya Kusuma. Tuh. Iya. Harga sabaraha? Ah, ieu mah ieu nu alit teh megaleuh 2.000 ya, Pak. 2.000. 2.000 petet. Nah. Iya. Pami ieu anu jeung punglak 2 5.000 itu. 5.000 punglak 2. Ayeuna opat genep, ayeuna genep para opat. Ieuna dadagot tah pamirsa lamun aya nu ngulit bawang kieu ieu teh bukan karena apa genetik teh kusabab teteungar Mang Amitnya. Ya teteungar. Teteungar jadi cacat ya akhirnya ditamal. Jadi ya, solusinya ditamal. Namalna kunaon dia Mang Amit? Ku lem aradit. Lem aradit. Ya, aradit. Dicampur buluna teh. Henteu langsung campur. Anu hideungna wae. Lah ieu aradit kan bodas ieuna. Nya aya nu bodas kan. Ieu bisa jadi hideung kumaha? Nangge ieu. Nangge campuran baterai. Lebatna batu baterai. Batu baterai yang hideung lebetna jeroanana. Tah kitu ieu teh berbagi ilmu. Jadi tah pamirsa, ieu jadi kudu ditamal lamun teu ditamal
iya masuk masuk airnya asup cair di mandiannya emang mami dalam asup cair di ayana karena kalakah buruk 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 ya gitu pemirsa namahan ilmu ongkoh sorong kanang ongkoh ayo mantap panggil jemang mang amid tokoh domba di kampung naon ya teh dusun naon kampung Bakan Sukamulya Bakan Sukamulya kelurahan Cinunuk Cinunuk kecamatan Cileunyi nya Cileunyi Kabupaten Bandung. Salam ngarit pemirsa, salam beternak, panggil peternak, tetap semangat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you.